sahabatnya, dan tidak lupa kepada kita semua selaku umatnya. Semoga kita semua tetap ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai di hari akhir nanti. Dari kebudayaan Cilacap yang saya hormati, Bapak RT, Bapak RW yang ada di Dusun Cikonan, yang saya hormati. Bapak Ibu yang saya hormati, nuwun sewu, saya dan teman-teman tim kabupaten agak terlambat tadi. Sebetulnya kalau Ceceng yang mandi dari sana mungkin langsung ke sini dulu gitu. Tapi tadi Pak Jajang yang maju terus langsung dan telah melaksanakan lomba adat budaya desa ini ternyata mendapat respon yang baik dari Kementerian Pendidikan. Kemarin mungkin Ibu melalui surat saya yang dari kabupaten itu, semua dari Kabupaten Cilacap bisa sebar semua. Desa mana yang kira-kira bisa memenuhi kriteria? Alhamdulillah, Desa Datar itu memenuhi persyaratan dan memenuhi kriteria lebih bagus, dapat mendapatkan apa namanya piagam penghargaan dari Kementerian Pendidikan. Tepuk tangan untuk kepala desa. Silakan ya, Bapak Ibu. Kasabatna kapoe 7 rangkep 5 tahun 8 bulan 12 penak dina dinten Senin Kaliwon kaping 8 dina sasih Mulud, nyatna rurubah kasalurbatina sepuh anom istri pameget atuh sabudayana anu tim Pak Cilacap oge sami kawargi-wargi batina bade nitipkeun ka batina anu utama kepada sulit hirup berkah selamat cager bager waras warja dijabah dijana. Amin. Oke ka Sukma Lenggang, Sukma Herang, Sukma Jati, Sukma Raga, Sukma Jumantara. Oke ka Kaliwon manis paing pon wage, ka Sangka Malenggang, ka Sangka Maherang, Sangka Bulu, Sangka Belisang sarupa. Kanu nyepeng dunya berana bagian warisan ti Rama, mugi lancar barokah salamet cager pentingna, waras badana lancar milik rejekina, mugi urip hirup berkah salamet. Ngahormat ka para pengagung, wangan tebihna, anu caketna, anu karawatna, anu karumatna, anu saudara tumat, ka indung, ka bapa, ka nini, ka aki, ka nini buyut, aki buyut, sifat bibi alo kaponakanana, hum sadaya nu alir kubur nu teu dirinya atuh muga-muga diaku ku panutanana, dihampura dosana, urip hirup berkah selamat. Amin. Mayunan lewat zaman tahun 2020 hiji dina sasih Muharram penanggalan dina dinten Jumaah bilih aya kaluluputanana kalelepatanana ti sisi ti nyuhunkeun barokahna wiwitan manewetan lekasan marabdon kana ibarat sargana kasang tu peletek sirah disebut tengah kajebot hilir kasusunan Gunung Jati pangalinjaga disukeun bang jari ngabikeun bang jagakeun siang wengi ngagunakeun titipaning barang anu calik di Gunung Jati anu nengah di pasaran Gebang kokok Siti barokan Galuh di parali maranca beureum oge ka Mas Suradika anu cerita guningakeun penejana incu putu rubanya khusus di na kuburan ieu ngahormat ka leluhur para pengagung mugi diijabah penejana barokah kangge sapapaosna ti awal dugi ka akhir henteu sepuh anom istri pameget. Inilah pohon Ki Endog yang merupakan salah satu pohon langka ini yang ada di kuburan Cipari yang Ramina. Ini seperti ini nih pohon-pohon besar ini. Persiapan ini ada bagian-bagian dalam tahlil, tahlilan untuk memberikan doa-doa kepada leluhur yang ada di tempat ini yang dipimpin oleh Bapak Ustadz setempat. Yahi hadzan nabil mustafa. Amin ya Allah. Wa alihi ahli sidqi wal wafa. Amin. Kullana mu'ina wa muslifa. Wahrus, wahrus. Ayam. Oh ya, hayam tak embe yuk.